Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun Nabi Abdi Zakia Priyansah kelas 10 PLB 3. Di dieu abdi bade nyaritakeun peucang heuna kuleugeut. Hiji poe peucang ngadatangan ka bonteng Patoni. Bontengna keur meujeuhna rasak. Peucang hakanan bonteng sanggeus bontengna beak, peucang indit ninggalkeun kebon Patoni. Teu pati lila, jol Patoni datang ka kebon. Patoni leuwas nempo bontengna beak di hakanan peucang. Patoni neangan akal pikeun neangan peucang. Sanggeus ngarasa panceg, Patoni nyieun jajalmaan nu dibaluran ku leugeut. Isukna peucang datang deui ka kebon Patoni. Peucang leuwas sabab di kebon aya jalema. Peucang panasaran terus nyampeurkeun jajalemaan. Peucang nanya sabaraha kali tapi teu ditembalan. Peucang jadi keuheul. Peucang najong jajalemaan tapi suhuna jadi repet, ditajong deui ku suhuna. Ku suhu nu tukang. Suhuna repet deui, diteungeul ka huluna oge milu repet. Antuk peucang melek ngeugeui pasrah kana nasib. Patoni bungahna nempo peucang repet dina jajalemaan. Peucang nu geus teu walakaya ditewah ku Patoni. Ayeuna moal aya deui ngaruksakeun kebon Patoni deui. Sakitu di abdi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.